Nya aya sesuatu gitu. Aya ulang tahun yang lain. Oh, aku ya. Ya. Gue pasti ya, terima kasih. Cuman eta doang jasa masihan. Neng aya nu dicerosin buahan. Tapi di dieu mah rame di pinggir yuk. Ayo be, kan aya di dieu nu ngajaga. Yuk, ka ditu yuk. Terus yuk ah, urang ka beli bae di dieu mah lobaan. Oh, nya terus ayo ayo. Iya, aya penting be pokoknya mah. Penting sih. Jadi maya mah ibu rame teh ya. Terus urang kemana? Iya. Iya. Mau tempat mesra. Ih, tadi di situ. Ayo be, belah dieu. Tadi yuk. Mana sih? Bari ieu, eta wisata alam. Di mana sih, A? Di dia dari acara cantik deh, ngaklik-klik. Yang buaan be, gitu jadinya mah rame. Asa ngaganggu teh ya. Ising. Meber euy. Ising meber. Kunaon sih jelema duaan ya? Mana sih, A? Ya Allah. Ieu ngarah dua nama urang kumaha bae gitu lari tos duaan. Ih, ngaconan. Heh, bobogohan teh jelema nya. Euy, jailan ya ku aing sia. Kuman sia punya aing keur mules jailan sia ku aing. Hah? Nah, sia ku aing. Kan ini surat-surat teh nya. Tapi indah suaranya, indah ya. Gua oge sih suaranya teh nya. Iya guys. Merinding ya. Ih, tenang, gua samperkeun. Tenang sih. Tenang, ulah sieun samperkeun ya ku ayeuna. Ih, balik bae. Sieun. Angkat ya, angkat ya. Naon eta nya? Suara. Anjingnya. Lagi sieun, tapi penasaran aing naon nya. Nu subur aing ya. Sudah. Positif bae sugan be ranting kayu tanah dieu. Setan dapat pocong ya. Setan dapat pocong ya. Kumaha setan dapat pocong ya. Setan dapat pocong. Setan. Ih, setan dong nu ieu mah lain jelema ya. Aduh, kumaha ya. Wah, kok kabur sih? Aduh, cemen amat sih nu kitu bae ge. Aduh. Euy, urang mah lain pocong. Geus meber. Bukan kami mah pocong tadi, kaget. Aing mah keur naon di dieu mojok. Itu mojok kana naon? Geus meber ngurus neangan cai. Eta kemana kabogoh maneh? Nyaho kabur. Ih, teu tanggung jawab sia eta. Emang aku naon? Teu nyaho hirup aing colek-colek. Astagfirullah. Ayo, ayo. Ayo, naon, ayo, naon. Naon, naon. Oh, baik, baik. Aing. Ih, dulu. Dulu naon? Seeng, lain. Naon coba jelas jelas ngomong. Setan dong kamu. Setan gimana? Di ditu gua manganing kabogoh aing ditinggalkeun mu. Waduh, waduh. Tolongan aing mah ditinggalkeun. Tolongan mu. Ada rokok kau ini. Beneran. Ayo, ayo. Tuh, tuh, di tuh. Gimana, gimana? Tuh. Kaget. Wih, Udah mau ustadznya. Ih, kabogoh aing ustad. Wah, wah, wah. Ngumpet deui. Oh, siap. Sieun, sieun deui geura. Geura. Mana kabogoh aingnya? Dibawa kelong gitu. Ampun. Saya. Ih, Zarika. Kenapa ditinggalkeun? Boga sieun. Mana setanna? Cemen amat Balik sih, we yuk. kitu bae ge. Balik. Mana setan, Ong? Mana? Tadi di dieu ya. Lah mana? Mana sih jatah di una naon? Sieun aing. Ya aku sieun kan. Cemen amat sih. Sieun aing. Mana setan, Ong? Iya, tadi mah di dieu dia. Sih peraturan amat. Gerak gerak mau. Bismillahirrahmanirrahim. Mau. Allahumma lakasumtu. Mau doanan ganti mau ganti pelaku. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabaisi. Mau. Eh, sieun. Bener mau. Nu dia bisa mau. Bismillah ngawiti isun kalawan ngebut aman Allah. Angguran dalam Ay, Pan. Aku setan pakai sendal. Di film-film kayak ngambang. Kira aing satuna sakit Mau. Tadi sukuna ge napak dia. Napak. Oh, setan mah ngambang lain. Napak aneh. Oh, pakai sendal carpil di. Carpil. Heeh. Setan modern gitu. Coba periksa deh. Sekalian cincau. Oke, penasaran aing. Pakai sempak tuh. Kedalaman ja. Berarti lain ieu nya. Lain setan meureun. Setan zaman now meureun. Ih, pira aku ieu. Kayak kuenya di dalam dia. Bau lah. Bau lah. Eh, meber dong ayo. Makin curiga aing yo. Lain ieu dong ayo. Euy, geus ya. Aing aing ngising yo. Eh, meber mules yo. Awas. Euy. Dia setan lain yo. Eh, naik eh. Eh, pantesan curiga aing teh ditinggalkeun ku aing. Bau hangit. Tuh, aing meber yo. Baju mah sudah baca istighfar hari ini mojok di popoekan. Baju mah baju kak, lain Itu bisa deui. gitu. Ih, aing sampai hayang meber keganggu. Kamu jantung aing copot wajar aing mah beneran. Ini ini baik baik aing hayang modol ya meber yo. Mending kakau ada susu ke penghulu tuh. Balik. Mohon Ih. Pak. Heeh, sia gimana nu bogaan dina poek. Oh, si eta nu ngajak nemu. Aku aing endung nulungan aja eta mah bobogohan dina poek gitu. Astagfirullah. Yang sih emang salah orangnya nyuhun dihampura. Kayak tadi mau orang ulah ulah di dieu bicarakeun. Ya, bagaimanapun mojok itu salah. Ya benar. Ya terus urang terus orang kumaha. Urang uih we ayo. Ya terus lah kapain banyak. Ayo, Terus urang lanjut jadi itu bae. mohon. Aya aya bae tapi budak eta mojok popoek tapi jelema macam di sini. Bau amat urang kak. Naon? Bau. Hampura aing kaburusin celana ieu. Eh, meber. Bangsat. Gegar budak ieu. Aing sekutu. Kumaha?